Ceker sesa nyeblak digoreng garing kaya kieu mah geuningan ngeunah ka rasana. Memeh ngagoreng ceker kamari anu meunang nyeblak tea tah ieu teh geus ti warung nya meuli pindang da ieu teh aya pindang 2 bungkus arek digoreng garing we. Keur batur ceker da lamun ceker hungkul pan karunya nya bisi 3 deungeun dina piringna. Ieu teh meunang nyeblak kamari tea nya henteu beak cenah teh urang goreng garing we dimarinasi. Ieu teh henteu hasem lebar gitu daripada dipiceun da henteu hasem. Jadi we urang manfaatkeun urang goreng garing sing ngeunah. Ieu teh lamun geus dimarinasi mah tah saperti kieu nya penampakanna teh. Ieu teh da meureunnan si samara tina seblak ongkoh tina marinasi ongkoh jadi ngeunah. Pas digorengna teh deui henteu pepeletukan nya jadi ieu teh meunang ngulup tea meureunnan jadi henteu pepeletukan teh. Gorengan anu kahiji geus asak ieu teh tingali nya meuni koneng pisan kieu katingalina ge girinyih. Lamun dipiceun lebar ieu teh si cekerna gararede nya lamun barageng mah hoream teuing kudu ngagetan ceker. Dimoyuhan we si cekerna bararadag tuh. Ieu gorengan anu kadua geus asak, goreng cekerna geus asak, tinggal ayeuna mah urang ngagoreng pindang. Urang simpen heula si cekerna tah ieu teh minyak urut ceker teh urang pake ngagoreng pindang tapi purulukan heula tarigu ameh henteu babeletukan. Geuningan ari ngagoreng pindang mah siga anu perang nya dar-derdor gitu tah malaluncrat. Ieu teh meulina 2 bungkus nu sabungkusna teh hargana teh ngan 6.000-an di dieu mah eusina teh ngan ukur 4 siki. Di 2 bungkus teh 12.000 tah ieu teh goreng pindangna geus asak geus garing urang jahit we tiriskeun kana serok. Hilap serokanana make serokan stainless ieu nya ieu teh andalan pisan da ieu teh pas pisan lamun dipake seserok teh henteu panas. Ngagoreng pindangna jeung cekerna geus anggeus ayeuna mah bagian ngelap-ngelap da tuh kan malaluncrat ari geus ngagoreng pindang mah jadi si minyakna teh kana meja jeung kana kompor. Mejana mah geus dilapan geus bersih tuh tinggal komporna meuni buladig keur mah buladig nya tambah katambahan ku minyak kacipratan. Ayeuna can kabeuli anu anyar atuh nu aya we urang pupusti. Kompor jeung mejana geus beres tah ieu kari tukangna tuh tukangna oge nya meuni malaluncrat kararoneng. Mun teu ditungtut dibersihan sok ngadaragleug engkena teh sok hese. Tah ngalapanana geus beres ieu teh nya si cekerna geus beres asak jeung pindangna geus asak sakieu heula video ti abdi tong hilap bersyukur atas nikmat dinten ayeuna.